Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra. Tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deunya. Neraskeun hanca garapan dongeng Mang Barna anu katuna dina carita Jawara Sagara Kidul karangan Kileksa. Urang teraskeun kana seri anu ka-13. Mangga Kang Emitra sadaya Mang Barna aturkeun wilujeng ngadangukeun. Sokah ka parayun sadayana. Mitra kaundangu hanca nu katuna waktos dinten kamari dina seri anu ka-12 upami telepat mah parantos dugi ka bagas dong abah mikir jalan geun parinya abah tapi bah si eloy teh awakna leuleus rungse eueuh tanagaan ayeuna mah abah ge nyaho sorangan kaayaan si eloy kitu rek saha nu mawana nama ge guru dibawa cina leumpang we aduh ngan ayeuna mah beda harheula bere nginum cing seubeuheun ngarajag-jag di jalan paraban sacukupna cina kuatin leumpang tah kitu cok jalankeun ngadenge bah murda kitu Nurkala teu ngomong deui manehna kapaksa ngajalankeun parentah nu jadi bapa harita keneh babahanan sarta teu poho mere dahar ka si Eloy. Si Eloy teu nampik deuh da puguh manehna teh geus sababaraha poe teu kararaban sangu terus dahar mani ngaliman nya rada seger meusan awakna teh tapi tanaga mah teu ujug-ujug bijil da puguh lilateung tirakat ngan bah murda mikirkeun kana kaayaan batur padulaksana niat sorangan bae tapi akhirna si Eloy teh maksakeun leumpang manehna telat nanedakan kawasa menta kakuatan menta ditangtayungan tina sagala rupa dodoja beral opatan miang niatna rek ngajug-jug ka Laut Kidul. Di jalana terusuh sabab memang jauh. Ari si Eloy mani ngalenghoy. Sukuna teh asa berat napas ngahegak meus-meus eureun. Meus-meus ngaraneg. Tapi bah murda ge teu maksa. Teu ngabereg-bereg sabab mun hayang gancang mah. Si Eloy kudu digandong. Duh abah. Laut Kidul teh jauh ya sabaraha bulanun boa di jalana oge. Cek si Eloy bari rampayakan leumpang gunang itu. Dong sok ngarahul sia. Rajan jauh ge moal tepi ka bulan-bulan. Oh, mau mun leumpang na jag-jag mah dua poe oge tapi. Nari sia bet ka mana wae ngomong deh. Narik ngider ka mana heula gitu. Nyetar ke dikumahakeun uing teh atuh iteh bah. Digawe sia ngumpulkeun mas. Lamun tebuk di hinung maneh dek di yun tumal. Ya heg, ari kudu-kudu teuing mah. Ngan lamun teu hasil ulah nyalahkeun uing. Sabab emas jeung inten mah lain barang murah-murah. Neanganana ge hese. Jeung deui mun uing paeh, mah uing dipaehan. Uing mah geus tekad we. Awas we. Uing rek ngaririwaan. Maneh sakola warga rek ditumpes ku uing lamun uing geus jadi ririwa. Wih, moal, moal kumaha ni maehan hirung maneh. Asal maneh nurut ka kami. Pan iya ge geus nurut. Heeh, bener. Nam leumpang heureuh ye. Keun bae, teu gancang oge. Asal ulah loba eureun. Mun uing jag-jag jeung sakti. Dicekek sia murda moal asa-asa lah. Mitra,
sabot lempang kitu teka rasa geus tepi kasih sileuweung. Reup jadi poek harieum ku tatangkalan. Katurug-durug panon poe geus ngulon deuih. Atuh beuki hieum we di leuweung teh. Nu akhirna reup poek pisan. Da beurang kaganti ku peuting. Bah Murda jeung kanca-kancana eureun heula. Gur ngadurukan nyeun tungku dina wapongkol. Aheur cai jeung ngaliwet. Si Eloy diuk teu tangkal kai sukuna dirante deui da bisi kabur meureun. Eloy, awas maneh kudu dahar sia. Sabab lamun teu dahar maneh moal aya tanaga. Lamun teu aya tanaga moal kuat lembang. Mun teu kuat lembang kudu diganong. Sedengkeun kami sanget sia ari kudu ngaganong mah. Ah, kumaha uing we? Mun teu daek dahar celis ya rek disate ku aing. Talanges mani disaruakeun jeung supa remer make jeung rek disate sagarupa. Sakalian ya teu uing teh dijieun batu akik lah sakalian. Mumpung keur usum. Jadi ngaranna teh batu akik Eloy. Eh, sia kabada wae nyarita teh lah. Dek dahar mah urang ngusur we bah. Cek si Baki milu ngomong. Bari ngasur-ngasur seuneu. Kang Baki. Mana rokok ye? Silakan dong, Den. Mitra, ayaan di leuweung mata keung. Ungkut-ungkut di sarada sosoe rejeung babence patemalan. Sakali-kalieun sok kadenge aya anu ngagaur matak maruringkak bulu punuh. Saeungeus dalahar. Terus harare ngagoler di angal ku kantong. Si Eloy mah sarena ngajogo bari nyarane teu bisa ngagoler kawas batur. Da sukuna dirante teh. Isukna beralumpang deui kitu jeung kitu we nu akhirna urang kocapkeun wae tepi ka sisi basisir we nya mitra. Urang singkep. Di kajauhan ge geus kadenge suara omak tinggeleger. Seah ngaguruh pasusul-susul. Angin laut nebak kana tatangkalan. Sorana seah patemalan. Hahaha. Tepi oi, tepi. Bah Murda. Bungaheun akeur lantaran geus tepi ka sisi laut. Nurkala jeung si Baki caroloho. Maranehna kakara ayeuna nenyo laut anu sakitu legana. Omakna tingjung kiring segede-gede gunung. Budah laut ting borelak herang katojo ku panon poe. Ari si Eloy ujug-ujug ngaleket teh hatena. Ting kunaon sababna nenyo cai laut teh jadi sedih. Nalangsa rusras kanu ditinggalkeun. Beungeutna kokolebatan. Utamana mah beungeut indungna pilih genti jeung beungeut Nyi Mariani. Nu geus lawas teu tepung. Si Eloy ngajeng jenang dung. Panona melong ka tengah sagara. Aduh, hebat laut teh nya, Den. Di mana cai na ite luh meni ngeplak yo lah na nanya tebet kawas budak nyaho teuing ah kuring eta nyaho laut mah ti baheulana ge kieu loba caian di mana-mana ge laut mah loba caina hihi kia den nya lain laut ari teu aya caian mah da den nya heeh mantak tong nanyakeun deuleu sok api-api bodo si lain mah hihi. Si Eloy rek dikumahkeun Den. Nyaut aing lah. Sama urusan Abah. Ceuk Nurkala ka si Baki.
Jep jempe deui teu aya anu ngomong. Bah Murda masih keneh melong ka laut. Si Eloy nangkep harigu bari kerung mikiran nasib dirina. Lila-lila, Bah Murda inget kana papatah Nini Runcing. Yen si Eloy kudu dituna di basisir laut. Si Nadiuk dina karang kudu dirante bisi kabur. Eloy! Hai, rek naon, Bah. Dah di dia di tempat dan mana deh? Kebeneran ya bisa nu dimaksudku dewek deh. Tuh, ayah karang. Saban boe kaseplokan ku omak laut. Dah didinya mana kudu cicing temenang kemana-mana. Ku dewek dibere waktu saminggu. Mun emas jeng inten terbukti, inung mana rek dipaihan. Uluna rek diarungkeun kana lahunan mane. Dah gitu Eloy. Talang geus teh asa kabina-bina deuing Murda. Mani sangeunah anani hararipu jaman naon ieu teh. Make jeung huluna rek nya pek wae teu naon-naon. Ngan ngalamun ngaririwaan saumur hirup di dinya. Sok. Bok mah kuring, bok kuring sorangan. Diganggu we ku kuring mah diririwaan terus lah. Tolong geus kumaha sia? Aing macan migawe naon-naon. Inung maneh hirup keneh. Da ari maneh ngagugumah ka kami, nyawa naon-naon. Biadab. Rasakeun waras aing Murda, rasakeun lah. Bagus ya dong lo omong Eloy. Sabab maneh deh moal bisa males mati ka dewek. Sabab moal aya anu kuat diuk dina karang saminggu lilana. Puasa beuting ge modar maneh deh. Hayo ini cia. Mau ah. Yen geleut we. Ngurkala. Warah si Eloy euy. Bah Murda kalah ngunyuk ka si Eloy anu keur nangtung bari nangkeup harigu. Maksadang Bah Murda nunjuk ka Nurkala anu keur nangtung bari nangkeup harigu. Nurkala kekerot terus ngadeukeutan bari molotot. Gap pepeuteuyan si Eloy teh dicekel terus digusur, dipaksa dibawa ka sisi basisir anu aya karang. Si Baki jeung Bah Murda nuturkeun sikepna kasar. Dikasieuneun ka si Eloy teh aya pisan ras-rasan. Nurkala mun uing paeh di dieu, ririwa uing bakal ngulayaban nyangan maneh. Ku uing rek di leketek we rek di cabutan bulu kerekna. Dilorek celina, didudut sia. Segala upana didudut ku uing. Ganeng siak head, omong wae. Cieun nya maneh. Teu aing mah, teu sieun sia. Nurkala, ulah diajak ka wadul wae. Da bae aya gunana. Dah tuna dina karang talian cokorna kana batu. Heug bah lah. Nah pirang ukil. Heug bah. Thank you.
Mitra kaum dangu si Eloy digusur ku Nurkala. Jaba disurungkeun bujurna ku si Baki. Atuh akhirna mah si Eloy teh teu bisa walakaya. Kapaksa kudu nurut ka Bah Murda. Gek diuk dina karang, suku di talian pageuh. Omak laut tinggeleger ting saleor mata keung. Nurkala jeung si Baki katut Bah Murda rancucut ka sebrot omak. Kitu deui awak si Eloy. Seor-seor sora omak laut ngaguruh lira, ngaguruhna hate si Eloy. Tapi manehna teu ngomong. Ngan ukur nenada kanu kawasa, jumrit dina ati menta pitulung yang maha agung. Eloy, sing ingat oi, mane dibere waktu saminggu ku dewek mundina jero saminggu tebuk di mas, mane bakal jadi bangke, bakal jadi kahakanan lauk hiu pek cicing di dia, ku aing rek ditinggalkun. Kadengnya ku si Eloy. Si Eloy teu nemalah. Nangarasa teu perlu ngomong lah, sabab moal aya hartina. Geus kitu mah Bah Murda jeung anakna init, ningalkeun si Eloy nu keur sila nyang hareup sagara. Mitra kaum dangu, Nurkala jeung si Baki ngaraneg heula. Balik ka tukang melong ka si Eloy nu geus teu bisa hoja. Katempona kaseblokan ku cai omak. Bajuna geus rancucut buukna geus kulimis ku cai laut. Modar ayeuna mah si Eloy teh. Opakan tah Nyi Roro Kidul. Aing mah teu butuh ku si Eloy lah. Cek Nurkala ngomong sompral. Padungeunah keur sorangan we. Heuh bejalanya aya Nyi Roro Kidul di dieu teh nya. Geun cenah dihakan si Eloy teh lah. Tuman nyapekeun wae lah. Temal si Baki saruana. Ngomongna teh jorok. Lain turutaneun nya Mitra. Ayo ah. Andap we. Dibangkeun mah yuk. Cek Nurkala. Barang leos nuduan ini deui gerung sada angin ngaguruh di tengah laut. Sorana leuwih tarik batan tadi. Awor jeung sora omak anu tinggeleger matak paur. Gebeg Bah Murda ngarenyag. Terus malik ka tukang. Barang bereh cai laut jiga naek ka langit. Ngagulung bikasieuneun. Sora nanga guruh lir gunung bitu. Ay ay bahaya oi. Hayu lumpat. Beuleutak. Bah Murda lumpat ti heula dituturkeun ku Nurkala jeung si Baki. Tiluanana ting bertek petarik-tarik lumpat ti babaranting sieun kaseblok ku omak sagara kidul anu keur motah. Mitra kaum dangu, Nurkala jeung si Baki ratug jajantung. Duanana lumpat jiga anu diberik jurig bae bagat kusieun. Barang tepi kanu aman duanana ngalungsar bari ngahegak. Sungut calawak teu soraan ngan Bah Murda nu bisa keneh nangtung aja gede. Sia deh. Ngomong naon Baki? Sombral deuing sia teh. Amun gan, teu abdi mah teu. Lah eta adéna kitu teh mah gan. Cek si Baki reuwaseun. Rumasa tadi teh ngomongna ka mana bae. Make jeung nyebakeun ka lawuh ka Nyi Roro Kidul sagala rupa. Ngomong naon maneh Nurkala? Ampun Bah. Nah, sugana moal gieu. Goblok sia. Sombral hirup teh. Kumaha lamun cilaka sia? Nah sia teh rek wani ngabendung cai laut. Moal sakali-kali deui Bah.
Ampun, Mbah. Hayu ini. Ulah cicing di dia. Deket kene kabah sisi laut sia. Kumalamun ngudag. Mbah Murda teu nunggu jawaban. Terus ngaleos ini Nurkala jeung si Baki teu wani baha. Najan cape jeung sieun oge terus laleumpang deui. Sanggeus tapi kanu aman Mbah Murda diuk dina catang. Nurkala Baki, urang de ulah wakabalik. Tapi ka saminggu mah kudu cicing di dieu yeuh. Sabab mun balik heula bakal cape. Tur lilah di jalan. Kumaha bekal? Bias mah siur kan. Nanging rencangna nu teu aya teh kan. Gampang deungeunna mah. Loba humut, loba manuk, mun perlu mah moro monyet. Aya salahna. Nu penting mah aya beas jeung uyah we. Aya kan. Sok ligara we. Nyeun rangon di dieu euy. Ulah saung. Ulah maksud teh ulah saung biasa. Andaran bisi aya maung. Tuh aya tangkal kiara. Alus tuh ke rangon. Nurkala jeung si Baki teu wani ngabantah. Najan capek keneh ge kapaksa metakeun bedogna rek nyeun rangon. Kadenge dokdak sorakai di kadek. Mbah Murda ge milu digawe. Nya saterusna Mbah Murda jeung anakna bubuara di dinya. Nunggu saminggu dahayang nenyo hasil pagawean si Eloy. Cag urang tunaheula. Ayeuna urang caturkeun si Eloy. Harita teh teu bisa naon-naon. Iwati ceurik ngabangingik, sedih jeung nalangsa. Sabab nasibna goreng pisat. Ieu mah sarua jeung disiksa ku Mbah Murda. Ngadenge sora omak anu ting jelegur jeung seahna, sora cai anu ngaguruh. Hate si Eloy jadi peot. Ipis harepan kana salamet. Leuheung keur di tengah tegalan. Manehna teh teu pati sieun. Sabab bisa keneh ihtiar neangan pupucukan keur dahareun. Tapi ayeuna mah teu bisa. Suku dirande kana karang. Nyebat terus-terusan kasebelokan ku ombak laut. Rasa peureus kana beungeut jeung tiris ari lila-lila teuing mah. Duh Gusti, naha nasib uing teh? Mana kieu-kieu teuing? Ya Allah, Nu Maha Agung. Tibatan di kieu-kieu mah geus we uing teh paehan atuh nya ku Mbah Murda teh. Ma, ieu uing aya nu nyiksa. Doakeun uing teh, Ma. Uing teu bisa bebela kana jadi inung. Iwati kieu. Ma, uing ikhlas, uing rido najan kudu puput umur pegat nyawa oge. Asal emak ulah aya nu ngahina. Harianun si Murda. Dasar jelema edan. Kitu cek si Eloy. Bari teu eureun-eureun. Karadam kerucem. Sabab kaseblokan wae ku omak laut. Tadi basa datang omak gede, si Eloy mani ngarempod ke eungjeung sieun. Tay harepan kana salamet. Omak di tengah ngagulung ting jungkiring segede-gede pasir. Terus ting jelegur diadu sora namata ke eung. Disusul ku sora anu ngagulung. Tapi datang nakasi Eloy mah anger kawas tadi. Memang rada peureus kana beungeut. Tapi da teu nyeri ari ku omakna mah ngan teu bisa walakaya wungkul.
kulila teuing cicing di dinya. Si Eloy jadi pasrah. Manehna geus teu sieun ku pae. Rek dicabut nyawa di dinya ge geus ikhlas. Sabab ikhtiar geus hantem wae. Ya Allah, bisi uing geus tepi kana pasti na atawa ninggang kana mangsa na. Kudu paeh di basisir. Nyata naon-naon. Uing mah ikhlas. Kalayan muga-muga we aya dina ridho Allah. Tapi hampura dosa uing tang tayungan ma uing. Heug uing paeh asal ma sing salamet. Sing mulus rahayu. Ulah aya wae anu ngahina. Mun paeh bakal leuwih alus pikeun uing. Paehkeun we uing teh. Tapi lamun hirup leuwih alus pikeun uing. Salametkeun atuh uing teh. Mitra, seren sumeren kitu, si Eloy geus teu mikirkeun kasieun. Ngadenge sora omak teu keueung. Ngadenge anu ngageleger teu seber. Panona dipeureumkeun. Terus dikir sabisa-bisa. Hate pasrah ka Gusti Allah. Bari teu kenat ngadua. Ngamuga-muga sangkan inungna salamet. Ulah aya anu ngarogahala. Ajeun manehna jadi banusan. Batan kudu nanonkeun inung mah. Reupeuting kaayaan teh asa anger. Nu kadenge teu aya deui Iwati ngaguruhna omak laut. Teu aya hawa panas, teu aya hawa tiis. Karasana ku si Eloy mah sarua bae. Sora sejen teu kadenge sabab kasilep ku ngaguruhna omak laut. Brai beurang deui. Sarua kawas kamari teu aya pisan bedana. Beuteung teu karasa lapar. Awak teu karasa leulis. Si Eloy jongjon biuk. Jiwana pasrah kanu kawasa. Siap najan rek dicabut nyawa ayeuna oge. Nincak kana peuting katilu. Laut kidul teh ngadadak ngotah. Omakna tingjung kiring segede-gede gunung. Mun pareng diadu sorana ngageleger lir gunung bitu. Langit cedeum mega hideung. Ngadingding jiga rek hujan. Tapi pikeun si Eloy geus teu matak robah pamadegan. Lantaran manehna geus pasrah. Rek hirup rek paeh ge kumaha anu ngersakeun. Nya akhirna bereg hujan gede dibarung ku angin anu ngaguruh jeung dordar gelap. Kilatna pating burinyai. Sabot kitu bray aya cahaya ngagebur. Bijil di tengah sagara. Cahayana moncorong ka darat ngahibaran basisir anu hieum caneom lantaran ceudeum jeung poe ku hujat. Kebeg, si Eloy ngarenyag. Lantaran jajantungna asa aya Allah ngadudut. Bra, aduh Gusti, geuning ieu teh hujan gede. Loh, itu omak mani tingjung kiring. Eih, kilating burinyai. Aduh, naon itu mani ngagebur? Panon si Eloy molohok ka tengah sagara. Lantaran aya cahaya teh beuki lila beuki ngebrak caang. Murulukna hujan ti langit. Tapi kating barasat kasorot eta cahaya. Jaba sakali-kalieun kacaangan cahaya kilat. Loba anu aneh ye. Rek dikumaha deui aing. Boa-boa. Aya nu mapageun yeuh. Aing teh geus paeh kitu tapi naha? Teu kadenge anu tahlil nya. Hey, eta naon eta? Si Eloy ngomong sorangan, panona melong kana cahaya anu ngagebur.
Breh, jika ayah kikiping kareta kerajaan, malah madina sela-sela sora omak, bet kadenge sora sapatu kuda. Si Eloy beki heran sabab di sisi laut, bet loba sora aneh. Ku si Eloy di pelaung beki sidik, di tengah sagara teh ayah kareta kerajaan, ngagebur hurung, caang ngebrak ngahibaran, ka basisir. Lila-lila breh kareta teh kaciri kabeh, kusirna nangtung make pakaian kerajaan. Di tukang ayanu diuk awewe gelis, make makuta meninga gebur hurung layungan. Di payungan ku payung agung, diiring ku para penggawa kerajaan, anu samakta pakarangna. Ngimpi meureun aing teh nya, nyang ngimpi ieu mah di mana aya kareta anu bisa maju dina cai laut. Dasar ngimpi sok aya-aya wae. Nyao weing mah teu hayang diganggu ku ngimpi aneh. Si Eloy peureum deui, saeutik ge teu percaya kana tetenyawanana. Sanggeus peureum babacaan deui kawas tadi, siap-siap pikeun mapag datangna malakal maot nurek nyabut nyawa manehna. Tapi tekung silih lajep sora hujan jeung angin teh jempe omak ge teu motah. Kawas tadi si Eloy kerung keur dikir kaganggu deui brai beunta lalaunan. Ana breh mata kaget hareupeunana geus ngabedega hiji istri. Nyatana istri gelis sampingna kekelebetan lantaran katebak ku angin. Nangtung henteu napak kana cai. Tukanginana ngajajar para penggawa kerajaan, kabeh awewe marawa pakarang. Kareta kancana maju grup tukanginana, kusirna henteu turun. Menang sajongjongan mah, si Eloy teu ngomong ukuralat reret nitenan, nunangtung hareupeunana. Nyeh seuri kataji kunu geulis, panona meni curuleuk awakna lempai, jangkung leutik pika uruyeun, nganenyo dangdanan bet matak sieun. Asa serab dewani cucungah, geus rada lila pok ngomong. Ieu teh tamu ti mananya? Nah rek naon ngadeukeutan ka uing? Rek ngahukum atawa rek nulungan? Rek ngahukum nyahempek, uing mah dipaehan ge teu sieun. Sangsara eukeur, hirup ge sangsara wae. Aeh, sangsara ge hirup wae kitu maksud teh. Mitra, teu aya anu nemalan. Eta putri jeung para penggawana ukur mureleng ka si Eloy. Teu aya nu wani miheulaan ngomong kagegedugna. Kabeh ge ukur colohok. Geus kitu putri teh maju lalaunan. Ngadeukeutan deui ka si Eloy anu keur diuk dina karang. Sukuna kakeum ku cai laut. Bajuna baraseuh pikawatirin. Duh meni geulis, saha anjeun teh nya meni geulis-geulis teuing ye. He manusa. Saha ngaran maneh? Keur naon cicing di dieu? Tuh nagara kaula gunjang ganjing. Hujan angin dordar gelap. Jawab. Saha ngaran? Eta istri geulis teh kalah malik nanya. Panona mureleng ka si Eloy. Para penggawa anu ngawalna ting buncelik jiga anu amekeun pisan. Ditanya kalah malik nanya. Ulah kitu atuh euy. Eta teh matak bingung ka uing na. Hei maneh teh. Teu nyaho ka kaula. Yeuh. Kaula anu ngagegeul sagala kidul. Kaula anu kawasa dieu tempat. Siksa anu kumawani ngaganggu kudu ditebus ku nyawa. Oh, anjeun teh nyiroro kidul mun nya rek naon? Mun nya uing menta dihampura yeuh. Uing rumah sa teu sopan, teu boga tatakrama.
Tapi dak uing mah teu boga niat jahat. Aya di dieu lain rek ngahuksa. Tapi ilikan we ku ratu. Tak iya suku uing dilantai gerak ke sekarang anjing we. Uing teh disiksa kunu jahat. Cek si Eloy bari nunjuk kana suku na. Istri gelis nu ngaku Nyi Roro Kidul teu ngomong. Panana anu curuleuk melong kana suku si Eloy. Breh kaciri. Memang dirante suku teh. Saha ngaran maneh? Ngaran uing Eloy. Ratu. Aduh tiris ieu yeuh. Uing teh hayang balik teu kuat ku tiris ae. Uing teh di mana nah hirup keneh atawa geus pae nya yeuh. Maneh hirup keneh. Tapi mun hayang pae mah gampang. Keun ku kaulah dicekek. Ngarah teh pae. Hey, joleang. Eh, galak teuing maksud teh. Ulah kitu ah. Ratu yeuh. Munnya uing hirup keneh uing teh hampura. Da uing mah teu aya niat goreng. Nu puguh mah uing teh keur lara tunggara. Disiksa kubah murda. Tulungan uing lah ratu. Nyi Roro. Tulungan uing yeuh. Ceuk si Eloy manehna kalah kanekad ngomongna ka mana wae. Eloy, Eloy. Nagara kaula ngadadak jadi eundeur. Gunjang ganjing sabada ditaliti nu jadi sababna. Tetela. Gara-gara maneh anu keur biuk di dieu. Maneh, ngadatangkeun mamala ka nagara kaula. Maneh kudu tanggung jawab. Hayo indit. Tinggalkeun ieu tempat. Nyi Roro Kidul nunjuk ka darat. Ngusir si Eloy. Tapi si Eloy teu daek init sabab sieun kubah murda. Nyi Ratu, naha kersa ngadangukeun omongan uing? Rek ngomong naon Eloy? Uing teh dipaksa kudu biuk di dieu. Kudu ngumpulkeun emas jeung inten. Kudu angeus dina jero saminggu. Mun dina saminggu teu hasil, uing terek dipaehan ku bah murda. Mun uing kabur inung uing rek dipaehan. Tah ku kituna. Uing teh moal bisa init kajaba mun Nyai Ratu daek nulungan ka uing. Mitra kaundangu. Nyi Roro Kidul ungut-ungutan. Manehna ngartieun kana omongan si Eloy. Red deui kana suku si Eloy anu keur dirante. Bet jorojoy aya rasa karunya. Sabab ku Nyi Roro Kidul geus kabaca. Yen si Eloy teh henteu ngabohong jeung deui kacida belana kanu jadi indung. Eloy, saha nu rek maehan ka indung maneh? Bah murda jeung si Nurkala. Jahat eta tarungas pisan tah. Cibaki we. Manehnya ah ka indung. Nya poguh we atuh. Uing kajin pegat nyawa batan kudu ngorbankeun jadi indung. Pangna uing daek dikieu-kieu ge. Bakatku nyah ka indung. Caritakeun kabeh. Naon anu jadi sababna? Barabat atuh si Eloy teh nerangkeun lalakon hirupna. Di awal tepi ke akhir, si Eloy ngomong sajujurna, teu aya anu disumput salindungkeun. Malah mah ngeunaan pamajikanana, nu ditinggalkeun di tengah leuweung, sakalian dibejakeun. Tah kitu Nyai Ratu, uing teu keur lara tunggara puguh, tapi sangsara ge hirup wae. Panyana terek pae ayeuna, tapi acan keneh wae geuning. Karunya teuing. Mun kitu mah maneh teh jelema hade. Kaula sanggup nulungan. Tapi maneh ulah babacaan anu matak sangar ka nagara kaula. Anggur mah geura balik. Ngeunaan pamajikan maneh. Ulah dipikiran. Keun bae.
jelema mah mawa nasib masing-masing. Urus bae diri maneh pribadi. Sabab ka maneh ge loba keneh gogoda anu bakal tumiba. Aduh. Ieu mah asa ngeunah ka dengena yeuh. Nuhun Nyai Ratu lah. Tapi kumaha uing teh atuh da boro-boro diusir dicita Init. Dina henteuna oge uing teh geus sayang Init ieu teh. Tapi ieu suku dirante jeung deui mun Init hirup-hirup bari teu mawa hasil. Nyawa uing bakal ngalayang atawa nyawa inu uing. Naon anu dibutuhkeun ku maneh Eloy? Emas jeung inten Ratu. Pernyumponan pamenta si Murda talah. Gampang nukitu mah. Di nagara kaula ngabadeg. Reksa kumaha kop bae mawa sabisana. Ngan maneh kudu buru-buru ingkah di dieu. Sabab nu dibaca ku maneh. Ka nagara aing teh metak sangar. Kaula terek ngaganggu ka jelema anu hormat ka indungna. Mitra, si Eloy colohok teu pati percaya karena omongan Nyi Roro Kidul. Ku Nyi Roro Kidul dipelong, kabaca eusi hatena. Eloy, ulah sieun, ulah salempang. Bral geura mulang, tepungan si Murda. Rante bakal pegat. Emas jeung inten bakal kabawa. Tuh. Di basisir loba koral. Bawa ku maneh. Bikeun ka si Murda. Ye. Da si Murda mah hayangeun emas jeung inten. Lain mentak kopral, kopral koral. Heeh. Di nagara kaula mah inten jeung emas teh dipake moral jalan. Nu matak teu kudu hese. Jig bae ngarawu sacukupna. Kan maneh kudu buru-buru balik. Cihuy asik. Hah, nuhun Nyi Ratu, nuhun. Deuh. Ini Nyi Roro Kidul teh bageur. Magar galak cenah. Heh. Tapi ka uing mah bagernya, bagernya, bagernya. Mitra, si Eloy bungaheun naker. Kalayan teu sadar jung manehna nangdung, anehna teh rantena molonyon pegat. Si Eloy ngarasa jag-jag terus dua kliuk. Neangan koral nu ngayang di sisi basisir. Reup kaayaannya dipoek sora ombak kadenge deui, sedangkeun Nyi Roro Kidul jeung para pangiringna teu kanyahoan ngilesna. Tumbeh mantaran. Cageur. Para Mitra, hanya akal kebujeng nengnong. Dugi kadihlah dinten ayeuna hapunten samudaya kelepatan. Hatur nuhun karena perhatosanana. Nawakup tina ka lepatanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cah.